Sebol hajat, oke tirakan apa nganten? Alah, mesti buah ngora deh ya. Siang-siang hayang ngarujak merenik. Mesti panganten. Hayang dipencugan cenah. Hayang dipencugan. Anu bade mencugna saha? Palih ditu obos-obos anu nu bae apanan. Oke. Buah ngora. Ampunten mun rada silung teu bisa. Bapak Haji anu sayang, obos-obos aduk berem anu sayang, nungora, naon cenah nungora? Nungora naon? Hararipu sadayana, bandar cau siap, bandar sapi ayah. Ayah. Bos sayuran ayah pokok namanya Abdi Era, Abdi Era. Heraku indung-indung mana? Asik. Buah ngora, buah-buah ngora. Arek itu kumaha teh? Ngora. Haji anu sayang, heraku hidup hidup mana? Ari buah ngora, obos bagus buah ngora. Nungora, Pak Haji anu sayang, hereng kirujan. Ari abdi era, abdi abdi era. Heraku hidup hidup bapaknya. Bandeng ini arti buah ngora Bapak Haji sorah buah ngora rakana panganten anu gaduh buah ngora Bapak Haji anu bageur paten marana ari abdi era abdi abdi era
tradisi nyah ka seni pribadi nedaka seniman luhur nujung seni kisu ngajem jam seni kisu dah bangku loba kokodana pancenah kumaha abah ading di bawah cepu sorangan pun seni di bawangan cerut sinden jeng ayah gabang seni urang yang bus iraha bakal mekar enak malina di teraskan ayah kemang boleh yo la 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 kemang boleh cina pali di tuh ibu yang lagu naon atau ibu kita mau
Wah, ulah wakarungsur.